Dina Raraga, ngurangan Bang Baluh korban tsunami Turtalini di Palu Katut Donggala, Sulawesi Tengah. Siswa SMA di Kota Cimahi ngumpulkan waragan pikeun disalurkeun ka korban tsunami Katut Lini di Palu. Lianti kita teketak deh di lakonan pikeun ngatik barudak sangkan boga rasa ikhlas tutah saat kasasama dina dirina. Geus tilu minggu musibah tsunami Katut Lini narajang Kota Palu, Donggala Katut Sigirte. Para korban lini tur tsunami di Sulawesi Tengah lain wae leungiteun harta banda tapi oge kadang wargana. KHA turta bantuan ti masyarakat Indonesia oge terus-terusan jul-jual. Sakumaha anu karandapan di Kota Cimahi, siswa-siswi, guru turta kolot-kolot siswa di salah saeji SMA di Kota Cimahi sarendeuk saiga ngarumpulkeun waragan pikeun mantuan korban musibah lini di Kota Palu, Sulawesi Tengah. Waragan anu kacangking tineta kegiatan teh geus leuwih ti 30 juta. Kepala Sekolah Nelly Krisdayana nembrakeun prak-prakan ngumpulkeun waragan di lakonan salila 4 poe. Sisa-sisa jajannya ikut dikumpulkan, dikelola oleh kesiswaan. Sampai 4 hari itu agak lumayan terkumpul. Lalu kebetulan dari para orang tua juga, orang tua siswa melalui wali kelas masing-masing putra-putrinya kita kumpulkan. Kita tidak mencoba membeli apapun karena kita juga tidak tahu apa yang paling dibutuhkan di sana, makanya kami percayakan aja kepada yang kami titipkan. Silakan uang itu disampaikan kepada yang bersangkutan sesuai dengan keperluan mereka. Lian timantuan korban musibah alam di Palu, eta kegiatan teh di sorang pikeun ngalatih kahaat siswa-siswi ka sasama sarta ngalatih kaikhlasan dina dirina. Kawas anu kabejakeun samemehna, warga korban musibah alam di Palu oge merlukeun bantuan kawas pakaian sakola, turta alat kabutuh sapopoe sejena. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.